semuanya pun menyatakan bahwa ramana Kangjeng Rasul Abdullah itu ya orang yang bersih, orang yang jujur, orang yang tidak terkontaminasi dengan pemahaman Majusi, Yahudi, Nasrani yang waktu itu dalam keadaan masa patroh ya, masa patroh. Abdullah ibnu Abdullah ya, Kangjeng Rasul putra Abdullah ini Muhammad bin Abdullah ibnu Abdullah ibnu Muthalib ya, betul netana. Eta mah kieu kudu ge aya ripa nasabu sallallahu alaihi wasallam min jihati abi wa min jihati umi fa amma nasabu sallallahu alaihi wasallam min jihati abi fa wa sayyidina Muhammad bin Abdullah ya, Muhammad bin Abdullah ibni Abdillahil Muthalib ya, Abdillahil Muthalib. Jadi Abdul Muthalib teh Abdillahil Muthalib namina. Jadi kurang masuk kadang-kadang Abdul Muthalib ya, lamun putra nama Abu Thalib, Abdul Muthalib ya, Abdul Muthalib, Abdullah Abdul Muthalib, ibnu Abdullah Abdul Muthalib, Abdullah putra Abdullah Abdul Muthalib, ismuhu Amir. Namina Abdullah Abdul Muthalib teh ismuhu Amir, au Syaibatul Hamd. Namina Amir atawa Syaibatul Hamd. Abdul Muthalib atau Abdullah Muthalib ini nama aslinya Amir. Jadi sudah ngaran Arab anu cenderung karena punya mana yang hebat ya. Abdullah ya. Apa berbeda mah ngaranna lain. Iya mah orang Arab ketika bahasa Arab yang benar ini ya. Jadi bahasa Arab yang pas Abdullah dia punya mana. Sehingga bisa juga Amir ini dikatakan al Syaibatil Hamdi ya. Syaibatin Shibhun. Syaibah ini cenderung kepada kecenderungan banyak pujian ya. Yang punya banyak pujian. Bisa saja Syaibatul Hamd itu nami daripada Abdul Muthalib atau Amir atau Syaibatul Hamd ya. Orang yang kecenderungan selalu punya julukan Syaibatul Hamd itu adalah tindakan, perbuatan, sikap yang terpuji. Mata Ahmad Muhammad itu ku sahana, aku nama itu ku eyang Abdul Muthalib. Engke lamun budak ngaran teh karena Muhammad Ahmad Mahmud ya. Karena apa? Karena Abdul Muthalib atau eyangna kan berarti ramana Abdullah namanya Abdul Muthalib sudah punya feeling, sudah punya firasat akan terlahir ya dari keturunanku ini seorang yang berpujian ya, seorang nabi akhir zaman. Padahal tos aya di kitab-kitab sebelumnya dia kaji. Mata dia diberi kelebihan oleh Allah kepada seorang calon nabi irhas namanya ya, sudah kelihatan ya bagaimana untuk mulasna Siti Aminah ya. Ibu Aminah tidak merasa bagaimana gebiarnya cahaya sampai ke Syria Sam ya, ke Irak cahayanya itu, bagaimana tapekong itu runtuh dengan seketika sinar cahayanya itu ya. Abdullah bin Muthalib ibnu Hashim ya. Abdullah bin Abdul Muthalib ibnu Hashim eta putrana Hashim. Abdul Muthalib teh putra Hashim. Ari Hashim sanamina ismu Amrin. Awas. Lamun ismu Amrin atawa ismu Amrun, lamun baca ismu ari ngaranna eta ibnu Hashim teh Amrun ya. Jadi aya wawuan tosro untuk Umar macana Amrin, Amrun, Amron berarti diganti wawuna ku alif. Atau macana kumaha? Umaro, ulah Umarin, Umaro. Lamun Umaro mah jadi isim alam, ijelat ya. Nah, sudah alam eta ngaran Umaro. Ibnu Umarin ibnu Umaro ya. Ibnu Abdi Manapin. Eta Hasim putra Abdi Manap, ibnu Abdi Manapin, Abdi Manap. Abdi Manap namina ismu Mughirah. Oh. Jadi nama-nama urang mah terna Abdi Manap we. Abdi Manap teh namina Mughirah. Ya. Tadi tas Abdullah ibnu Abdillahil Muthalib ibnu Hashim ibni Abdi Manafin. Terus janten ieu mah lamun rek di idopakeun kieu Muhammadu bin Abdillah ibnu Mudok, Abdillah ibnu mah jadi sifat di mana? Tina Muhammadu bin Abdillah ya.
Muhammadu bin Abdillah lanjutkan berarti macam ieu Muhammadu bin Abdillah ibni Abdul Muttalib eta mah ibni mah jadi naon seperti naon tah ibni Abdillah Muhammad bin Abdillahil Muttalib ta Abdul Muttalib Abdillah teh jadi ibni Abdullah putra ibni Kusayyin ibni Kilabin ibni kira ya bro ya macam nurasna teruskeun abdi manaf ay Mugora ibni Kusay putra Kusay bidommi wapati bisa bidomin papata ismu Zaid bidomin ya lamun dibakeun Kusay ya oke lamun papata ismu Zaid lamun Zaid au bi Zaidin ibni Kusayna henteu macana paputiha maka lamun paputiha maka dipatahkeun ismu eta kalimat ismuna Zaidun au bi Zaidin lamun teh mah dibaca seperti ibni Kusayyin Zaidun Kusayyun Kusayyan ari do ibni Kusay kok didomahkeun ismuhu namina nya namina Zaid au Yazid ya Yazid Zaid atau Yazid nami Kusay teh bisa Yazid Zaid atau Yazid ibni Kilabin Kusay putra Kilab ismu Hakimun ya nami Kilab teh namina Hakim bipathin ya eta teh dipatahkeun Hakim ya atawa lamun dinaunkeun pak kusra maka lamun dipatin pak kasid lamun dikasokeun Mughirah aw Mughirah namina atawa aw Muhadzab oh nama lain Kilab teh berarti meureun Mughirah atanapi Muhadzab ibni Marrah bin Marrah Murrah didomahkeun mimna pada kedona musyaddadah bisa didomahkeun bidomil mimi wa patira didomahkeun mimna dipatahkeun rona didomahkeun mimna Murrah rona dipatahkeun ulah murri atau murruh tapi didomahkeun rona al musyaddadah sarta rona disidahan tata ya gelar teh murrah mah tos murrah ya kemudian ibni Ka'bin Ka'ab dipatahkeun dipatahkeun wasukunin Ka'bin ya ibni Ka'bin disukunkeun anak Ka'bin ya Ka'bin ataupun ibni Ka'ab teu naon dipatahkeun tah atau disukunkeun ayeuna Ka'bin atau Ka'abin ya dipatahkeun boleh Ka'ab disukunkeun ayeuna boleh Ka'bin ibni Lu'ay bil hamzati wa tarkihi ingat bisa make hamzah atau teu ayakeun hamzahna ibni Lu'ay bisa luy ya Lu'ay atau luy ya teu naon di bil hamzati wa tarkihi likalit aksar awal tapi loloba nama eta anu awal Lu'ay nganggo hamzah ya ibni Galibin bil ghini al mu'jamah disukun ke bil ghini galon gin mu'jamah anu dititikan al mu'jamah teh anu dititikan lain alif tapi ghalib wa kasih lami dikasokeun lamna ulah golam lamun dibaca golab ngerakeun ya golaba ya ulah anu ghalib ibni Ghalib jadi ghalib itu bahasa Arab ya azizul maniul ghalibu al ghalib itu sebenarnya asmaul husna ya al ghalib yang mengalahkan ya ghin al mujamah wa kasih lami dikasokeun nama ibni Pihrin bikasrin pasukunin disukunkeun hakna pihirin atau sukun pihirin ya bikasrin ya oke. Kemudian ibni Malikin wa kunyatu Abu Harits kunyah gelarna ibni Malik mah Malik mah kunyah teh gelar teh Abu Harits bapakna pangdawa anu ngajagaan Abdul Harits ya ibni Nadori ismuhu Qais nami lain tina Nador nyaeta Qais ibnu Kinana mungkin upami hoyong terang dina ieu tingali mungkin dina kitab Ummul Barahin atau Kifayatul Awam ya sarahna ibnu Qais ibni Kinana nah ibni Kinana kana syaikhon husnat azimil qadri biqasdil alabi ilahi li ilmi wa fadlihi Kinana nah matak aya ajengan kana Abi Kinana ya Abi Kinana sengaja kan mudah-mudahan ieu seperti ayangna Kangjeng Rasul wujudna kana syaikhon husnan atau hasanan kana aya eta Abi Kinana teh syaikhon
seorang sepuh ya, syaihun mah sepuh ya, husnan anu sae perangina akhlakna husnan, aya hasanan sae mata husnul huluk ulah huluk, husnul huluk sae naonna akhlak, bacana husnan hasan hasuna yahsunu husnan sulasi mujarrad bab kalima ya, husnan husnatan hisnatan ya, hasanatan ya, jadi bab husnan berarti masdar ya, masa taukid karena syaihon eta abdi kenana teh ngarupakeun sepuh anu kacida sae perangina azimal qadari, kaayaanana eta abdi kenana teh azimal qadari nu agung tingkah lakuna yo ya, perangina tingkah lakuna ya, biqasdil qalbi sehingga taksidu ngamaksud eta urang Arab taksidul Arab ngamaksud orang Arab ilaihi ka eta abdi kinana li ilmihi nu maksudna azimil qadri husnan teh naon sayhun teh li ilmi karena keilmuanana wa fadli jeung kaunggulanana, punya kelebihan punya ilmu begini teh. Jadi jelas-jelas lamun rek nek teh ka ditu turun Kangjeng Rasul sadaya ge oh aya jangan ada sekali-kali orang terbius terkebali turunan ti dituna uyutna aya nu naon non muslim, tidak mengalami dahulu apa kekufuran. Adapun setelah lahir pamanna Abdullah ya, Abdullah punya adik namanya Abu Thalib. Abu Thalib ini berarti adik misalnya Abdullah teh Abdullah sareng Abdul Muthalib adik kakaknya. Abdullah sareng Abdul Muthalib adik kakak. Nah, Abdullah rama Kangjeng Rasul, Abdul Muthalib berarti Abu Thalib paman. Sadayana eta Abdullah sareng Abu Thalib paman Kangjeng Nabi ya. Abdullah ramana Abu Thalib ya. Jadi Abu Thalib teh adina saha? Abdullah. Dua anak putra saha? Abdul Muthalib. Turunan kali itu mah singkat ya. Da Abu Thalib oge pamana ya. Bukan tidak mengakui karena cuman itulah hikmah turun ayat asbun nuzul ya. Ya Rasul innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Jadi turunnya ayat itu ya Muhammad innaka lan tahdi, sesungguhnya engkau tidak akan bisa memberi hidayah walaupun kepada orang yang kau cintai sendiri, yang engkau cintai daya dari paman Nabi, pamanmu ya. Walakin Allah yahdi man yasha, tetapi urusan dengan hidayah itu aku kata ya, innaka kamu sungguhnya Muhammad lan tahdi man ahbabta, tidak akan bisa memberikan hidayah walaupun pada orang yang kamu cintai. Walakin Allah, tetapi Allah lah yahdi ma yasha, yang akan memberikan hidayah kepada orang itu pun yang dikehendaki Allah. Lamun can dikehendaki masa gara sakusaring anjeun ya. Wahai pamanku coba atuh paman teh berjuang meureun. Harta, benda, tenaga, pikiran, emutan, jasmani, rohani demi perjuangan ieu sareng istri abdi sedaya. Ya Muhammad lain tengah aku, kau lagi iman kanjeun. Nya ucapkeun atuh syahadat aku. Lain ku Muhammad kau teh pan tokoh meureun tokoh gengsi. Deuh. Soalnya nepi ka kelenna cek kaul anu mutawatir ya, jelas sampai detik terakhir sing kelenna eta teh teu ngucapkeun dua kalimat syahadat ya. Aku wahai pamanku aku ini sebagai Rasul utusan Allah Tuhan yang Esa. Benar Muhammad. Ya ucapan itu. Tuh. Pan ari syahadat mah bahasa tubuh, bukan bahasa hati. Ya, ini enggak yakinkan hati mah tidak bisa begitu. Mata iman itu bahasanya bahasa hati, ya. Keyakinan upami Islam mah bahasa tubuh. Mata dijaga rukun Islam syahadat. Teu sah salat, zakat, puasa jeung hajina lamun teu make lewat pintu naon? Syahadat. Nah, jadi amalul jawari ya, amalul jawari perbuatan secara zahir jawari Islam. Lamun iman mah amalul qalbi, keyakinan akaid. Ini mah perbuatan hati kalau iman. Kalau Islam itu amalul jawari ya. Ini terbuat dalam kitab nanti Isyadul Ibadis ya. Nah, oleh karena itu maka ketika kata-kata yang menyebutkan bahwa masih meragukan tentang silsilah keturunan Nabi ya. Ada yang menyebutkan bahwa orang-orang saat ini dan Nabi matak geuning Ustad Effendi Ustad itu satu Epi Effendi Epi Ustad betul Ustad
ngartian wa du'a wa mawadaka rabbuka wa walal akhiratu wala saufa yu'tika alam jadi yatima fa'awa wa wajadaka dhalan pada. Nabi itu pernah mengalami apa saja? Dhalan. Karena dia mengartikan sejiwa tadi. Ya. Tidak dia memakai asbabun nuzulnya itu ayat backgroundnya. Oleh karena itu ketika seorang mubalik menyatakan bahwa dhalan itu ya dicecar ya. Ustadz yang mana? Wahabi sendiri pun tidak seperti itu. Ya. Oleh karena itu maka sejarah membuktikan bahwa yang kuyut Kangjeng Rasul ya ditek-tek di BKB termasuk urusan ini. Karena Syaikhul Husnan Azim Al-Qadari Taksil Al-Arab ilaihi ilmi wa fadli Ibnu Huzaimah bitasgir Huzaimah tasgir. Jadi segat tasgir ya. Jadi Salman Sulaiman kebegadan Qasirun Qusairun segat segat sigor tasgir ya. Dalam pada Pu'ailun ya. Sahal Suhailun ya. Ibnu Suhail ayat Sahal Suhailun Ibnu Huzaimah. Ibnu Huzaimah bitasgir. Ditasgirkan bacana ulah Khazimah tapi Khuzaimah. Pu'ailun ulah Pa'ilun segatna Khuzaimah. Jadi Khuzaimah itu sendiri punya arti kalau dalam bahasa Arab, bahasa Arab ini. Khuzaimah orang yang punya jabatan, orang yang perangi bagus. Khuzaimah samanya. Maka Khuzaimah itu orang yang berilmu. Khazimah ya, yang berilmu. Ibni Mudrikah didomahkeun ya. Mudrikah didomahkeun kemudian disukunkeun mudrikah didomahkeun mimna disukunkeun kemudian dalna dikasrohkeun dona mudrikatun. Wa ismuhu siapa itu Ibnu Mudrikah? Mudrikah teh saha namina nyaeta Amr ya. Umar ala sahih menurut kaul sahih ya. Menurut kaul sahih Umar ala sahih menurut kaul sahih wa kana fi nurun Nabi sallallahu alaihi wasallam zahiran. Sareng kaayaan eta Mudrikah teh merupakan nurun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zahiran secara zahir. Secara zahir nampak nur cahaya kenabian ayat di siapa? Sudah ada di siapa? Di eyangna, di uyutna, berarti siapa namanya? Mudrikah. Mana salah seorang kiai di Sukabumi Mama Mudrikah Hanafi ya. Ada pernah bercerita gitu kan. Jadi nama Mudrikah ini mana Mudrikah itu adalah nama mudah-mudahan tah. Dinamain ku orang tua saya, ku mama, baheula sebutnya mah AA. Ya, ayeuna mah maksudnya. Mudah-mudahan sing sapertos ayangna Kangjeng Rasul ya uyutna. Kenapa? Mudrikah ini kan punya gelar tadi teh Umar ya. Yang punya gelar Umar sahih. Merupakan nurun Nabi sallallahu alaihi wasallam zahiran secara zahirnya. Jadi nampak secara zahir. Pakum bi zahir kan orang mah. Jadi Nabi Muhammad itu lahir tos ayat tah. Pinaona turunan ti teh, turunan ti sa teh ti anjeunna di Mudrikah ini pasti ada keluar bahwa sudah terucap sikap perbuatan anjeunna nu bakal mendorongkeun ya punya keturunan nu ngaranna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara zahirnya urang mah palingan Pak Hukum Zahir Ibnu Ilyasin ya Ibnu Ilyas putra Ilyas ya teraskeun Ibnu Ilyasin wa ismuhu nami Ilyas teh nyata Husain wa kunyatu Abu Amrin ya Abu Amrin kunyahna gelarna ya punya gelar punya sebutan Abu Amrin wa kana yasmu fi subhi talbiyatun Nabi sallallahu alaihi wasallam naon cenah teh muhun kunaon make ieu ketika ini Ilyas ya atau Husain ini ya yasma'u fi subhi ya ngadang langsung dia itu ngadang panjenengan fi subhi dina naon tulang rusukna talbiyatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya al-ma'rufatan fil haji ya anu mana eta talbiyah teh diketahui waktu melakukan ibadah hajian ya eta teh dina sulbina teh talbiyah Kang Imam Syafi'i. Jadi talbiyah teh labbaik Allahumma. Jika kata-kata labbaik Allahumma labbaik itu ya pinabieun ieu naon eta ya salat ya labbaik Allahumma labbaik. Diketahui itu dalam rangka melaksanakan haji. Jadi haji itu dilaksanakan sebelum apa? Sebelum kejadian Nabi Muhammad. Kan sejarah Nabi Ibrahim tuh agama tauhid.
Betul, kata-kata talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik itu ada hadisnya, bukan kata sahabat, bukan kata ulama, itu mah hadis Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labbaik Allahumma labbaik, ketika kita ya Allah atas undanganmu labbaik Allahumma labbaik, atau kami mohon diundang ya Allah. Nah, mencari berangkat kan, kata-kata labbaik itu di sini kita baca labbaik. Menang tuh orang jadi hajian hayang ke Mekah baca eta tiasa. Ini bukti hidayahnya. Ketika ini dan hajian anu talbiyah Nabi itu bakal ada Nabi akhir zaman pinabieun. Ngadamu eta Ilyas ya, Ilyas kan di sini tuh di Nasulbina ada talbiyatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kok talbiyah ya? Talbiyatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Talbiyana itu langsung ke Nabi. Nabi mana kita membuat? Berarti itu ayat tertulis tahnya. Sudah ada ilafat, sudah ada pirosah utuyan. La labbaik wala sa'daik. Artinya apa? Mana mau diterima? Lamun ongkosna tina perkara anu haram. Di Indonesia kan geus naon? Malaikat la labbaik wala sa'daik. Lamun anu bener tah ieu berarti diundang. Lo kajian berarti undangan akan muncul Nabi itu dalam talbiyah ya. Talbiyah kan labbaik itu ya sumuhun. Jikalaupun to suara talbiyah dina sulbina tulang sudah eyang nak sudah mina Ilyas tidak boleh kurang meragukan deui ya. Berarti itulah hajian ketika waktu anjeunna melaksanakan hajian fil haji. Mudah-mudahan ya Allah ya apa yang dikatakan sudah jelas nampak ya, terlahir Nabi terakhir zaman. Mudah-mudahan tidak ada yang melakukan tentang ketauhidan. Ini masalahnya haji itu juga tentang ketauhidan, tentang keyakinan ketauhidan. Ibnu Mudhar didamakeun patahkeun mudhar didamakeun mimna dipatahkeun naonna donna mudhar. Ismuhu Amrun eta ismu nami teh nyaeta Amrun. Wa kunyatu Abu Ilyas. Nah bapana Ilyas jelas dong gelarna Abu Ilyas karena mudhar berarti meureun bapana Ilyas putana Mudhar Abu Ilyas. Ibnu Nizar eta Abu Ilyas teh Mudhar putra pamanggatna Ibni Nizarin macan Ibni Nizar wa ismu Khaldan ya. Aya Khildan macan aya Khaldan, aya Khuldan. Lamun nulis berarti ziyadah alif nun alamiah ya. Khaldana ya. Wa ismu Khaldana tina Khalid ya bisa Arabna. Lamun Khalid mah eta mah munsharif, lamun Khaldan jadi alif nun ya. Itu mas kepada isim goer munsharif ziyadah alif nun dua alat ya. Ibnu Ma'ad eta Nizar putra Ma'ad. Nah walama salatallahu bukhtun sor ala Arab. Wow, ini sejarah tentang raja menguasai Allah menimpakan kekuasaan ya. Salatallahu memberikan kekuasaan Allah ke bukhtun sor ya al Arab yang muslim Arab. Amarallahu armiyaan Allah merintahkan amarallahu armiyaan ayyajmalahu alal buraqi kalan tusibuhu saqamatu kepala dalika armiyah ya rumyah wa tamalu mahu ila adisham panasya'a fi bani israila thumma ada ba'da ansakantu fitnatu yamutu bukhtun sor. Nah inilah sejarah bunsor raja nu pernah menguasai dunia teh ya anu kafirna nyaeta di antara bukhtun sor ya. Nah Bukhtun Nasor bisa macana Bukhtun Tunsor. Waktu itu Allah mere naon tah ya mere apa pemerintahan mengasakan ka negara Arab nyata Bukhtun Sor. Ku Allah diberi kekuasaan untuk musuh Arab. Mata amarallahu armiyah tina romyun armiyaun ya. Allah merintahkan berbagai mana pasukan naon tah ya pasukan pemanah ya armiyah ya ayah milau al buraq ya. Kalau nunggang ya buruk itu lain buruk tunggangan Kangjeng Nabi ya ya karena tunggangan kaila tusibu sakomah maka ketika itu mendapat rasa sakit sakomah ya papa ala dari ke armia maka kemudian melaksanakan armia para pemanah-pemanah yang jitu wah tamalu mahu ila ardisham maka terkena panah itu betul pa il ardi Syam kemudian menuju ke negara Syam panasya fi bani Israil maka tumbuh dan ceritanya itu panasya maka timbul fi bani Israil di kelompok Bani Israil tuma ada pada insakantu fitnah tuh karena kemudian timbul fitnah ya fitnah terjadi yamutu bukhtun nasor maka mautlah itu bukhtun nasor itu kejadiannya
ma'ad ini ya, sampaikan bisa ya, sampaikan bisa memberikan suatu pencerahan ya. Ma'ad ini adalah eyangnya atau ramana nizar ya. Salatallahu bukhtun nasr. Mungkin kita kaji lagi ulang masalah sejarah bukhtun nasr ini ya. Masalah sejarah bukhtun nasr dengan eyangnya Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan sadayana punten dicekap sakitu heula ya. Karena di ayat Pak Jogi. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Kita akan kaji ulang nanti sejarah ini karena fardu ain wajib bagi kita untuk memahami nasab dunia. Kita sebut dengan doa kifat baca sama-sama. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin.